Naon? Naon? Terus wa. Nurutan wae mah deng mah. Nambut teh, nambut teh, nambut. Nyangke. Kita mah tapi sekolah. Madang buka topi barus. Ayo di madang kemana? Nuh kamu udah mesir yang madang. Kayak teh daungkeun. Di sobat-sobat mah adeng, numasian jeung mah adeng, pada siapin. Mana geus kamarana deui acuk ge. Topi. Samon. Cumohon. Samohon. Beni tu di auda sur kene wah ra kieu acuk ge nu mah adeng. Aya topi aya. Topi aya hiji deui ti teh ti. Sahanya. Aya nu hideung warna hideung topina. Topi mana? Di bumi auda. Nu bawa ka dieu nya. Teh kamari kan. Kamari mah kene geus aya deui ya. Oke, sana bongga. Kumadeng teh acuk, jaket, jauh dari teh artos. Ngelamun kumadeng terus, sadayana. Amin. Kumadeng sadayana mah. Bakal ada calan artos oge. Muah. Wah, muah. Ini kera-kera. Ya, mata yang beli jajan, yang beli mangu, artos kau udah, ya. Mana duitnya, mana? Di bank. Aduh, ngaca ya. Bangkong. Bangkong. Mencat. Bangkong non? Mencat. Oh, bangkong mencat. Artosnya disimpan di bank. Ngarah teh nu maok. Nya. Maok kumaha? Iya. Oh, munang. Oh. Madeng. Hoyong bumi. Kurang damel nya. Tapi geus ku bilik nya. Yang penting mah madeng aya yang bawa nya. Ayeuna bilik. Ayang memajikan. Udah bisa ya. Ayang memajikan. Bukan nama. Oh, tawar yang memajikan ya nama. Wah, pengen dat bajikan. Oh, bajikan urang godo. Lah, ada ukeun. Hoyong nu kumaha pamajikanna? Pakabokoan mah. Anu geulis. Hey, hey, jangan ukeun. Nah, boleh tahu da. Hey, ulah. Kabokoan biji. Biji. Dua, lima, tujuh, terus, sebriji, tak apa loh, mana tu yang mau majikan? Oh, nian, kemana nian kan anak? Ngerah nanti kena bantal loh, air, doji, nah itu buat bakal bantal loh, air, dah, tutupan cerita cina, mana? Ah, enak eh, cina harus, cina on, cai opo, wah, naya. Hujan wae, mana ke hujan wae? Mana teh yang nikah? Iya, kay. Hoyong teh. Sudi. Oh, tadi hoyong. Ayah nenek di tugu roba. Hah? Tugu wae. Kita nanti cuma. Hei, damang hei. Aduh, apa damang? Ayah di tugu roba. Naon? Malam minggu. Di situ apa lu bapak mau ada ngapa ya main minggu aja lu kata apa lu mana ngosoknya mana penyakitan ya udah kan gitu mah dong kata gua mun mana yang nikah gua udah pangmilarian kan ayat lah cumana baik mana di gerawanin. Sudi. Alhamdulillah. Ayo loba nawar mareng. Hayangna nu kumaha mang Adang? Kumaha tuh hayangna manung teh? Lah di aya di tunggu aya mah. Masih geus jauh dah gitu. Da da. Bener ah. Mang Adang mah. Kumaha na cenah? Nah, tuh.